jinni wal ins demi ieu nyata kaula ngadamel pikeun penduduk neraka jahanam kasiron loba minal jinni wal ins ti golongan jin jeung manusia geus dipersiapkeun jang penduduk neraka jahanam Allah karim geus dipersiapkeun ku Gusti Allah penduduk neraka jahanam teh mana sipatanana hiji lahum qulubun la yafqahuna biha eta jelema paralin terluar biasa dagang mararaju politik na mararaju haju lamun berangkat ke lain sakadar dalam negeri malah manyana ke luar negeri bisa keliling dunia ku pinter-pinterna tapi hatena teh la yafqahuna biha teu ngartieun kana bener hate teu pernah diberi celah-celah jang hak jang bener teu percayaeun kana ayat suci Al-Qur'anul Karim teu percayaeun ka Kangjeng Nabi sebagai Rasul Allah teu percayaeun ka Allah sebagai Khaliqus samawati wal ard teu bae teu percaya malah nyenan gereja malah nyenan kelenteng dipersiapkan deui di mana gereja di mana gereja di mana gereja macet hatena teh lain jelema bodoh pintar bahasa nage Indonesia bisa Jawa bisa Sunda bisa Inggris bagus puguh karuhan bahkan bahasa Arab dia bisa dibaca kunyana terjemahan teh lain endek iman tapi jang perbandingan jang naklukeun Islam lahum qulubul la yafqahuna biha boga hate tapi teu percaya teu iman teu ngarti nya kana bener teh ieu lah nu bakal jadi penduduk neraka jahanam tuh nu boga pabrik percayaeun ka Allah henteu eta lah ayat ieu nu berlaku walaqad zara'na li jahannam katsiran minal jinni wal ins lahum qulubul la yafqahuna biha boga hate nyana sarua jeung urang tapi teu ngartieun kana bener lain bodoh nya pinter bisa nyeun pabrik nya di urang padahal ulang-ulang negeri urang dalam negeri atuh sarua Cina Medan Cina Bangka loba ngartieun nya nyahoeun nya bahwa di urang teh loba Islam di negara luar loba Islam aya Baitullah aya makom Kangjeng Rasulullah di Madinah nyaho nya tapi henteu dibukakeun ku Gusti Allah hatena sugan aya jorojoy hayang iman teu emang geus dipersiapkeun jang penduduk neraka jahanam na'udzubillah min Masya Allah urang mah untung ya tuh walahum ayunul la yubsiruna biha ya naga boga mata tapi matana teu pernah didelekeun kana dalil-dalil kakawasan Allah kalawan neule itibar neule nyana kana gunung malah menikmati keayaan gunung neule nyana laut malah menikmati laut neule nyana hutan menikmati hutan malah neule nyana perkotaan menikmati perkotaan neule berbagai makhluk tapi menikmati lain jadi itibar henteu dijadikan itibar kunyana matana kunyana teu pernah didelekeun kana kakawasaan Allah Subhanahu wa taala. Emang dipersiapkeun jang penduduk neraka tah mah. Urang mah pandeuleu gunung masyaallah kawasa amat eta Gusti Allah deuleu nyeun gunung saha nu bisa nyeun gunung nya moal aya. Urang deuleu laut beu eta laut pohara amat Gusti Allah deuleu laut saha sih nu bisa nyeun laut nya moal aya. Maha kawasa Allah. Urang makan kitu. Ketika deuleu hutan ya Allah ya Rabbi hutan pohara amat maha kawasa Allah. Saha nu melakan coba eta tatangkalan teh Gusti maha kawasa Allah. Deuleu hewan-hewan Gusti Allah maha kawasa Allah nyeun gajah aya tulalea ya Allah maha kawasa saha nu bisa nyeun gajah nagara mana moal bisa deuleu mau horengana mau satwa maha kawasa Allah pohara amat
Deuleu deui urang orai. Oh ya orai pohara masa anu bisa nyeun orai. Urang mah maha kawasa Allah. Aya angin, yang maha kawasa Allah nyeun angin. Nabrak ka lembur jadi angin beliun. Wah, acak-acakan gua angin beliun. Maha kawasa Allah. Deuleu laut, oyak laut jadi tsunami. Maha kawasa Allah. Saha sih nu bisa nyeun tsunami jamal aya lain Allah mah. Maka wasa Allah nyeun tsunami Gusti, coba jieun deui ka Banten da tsunami Gusti. Urang makan kitu. Kuari mah teu wani nyebut nang Allah teh. Ieu gunung Bitu. Wah. Ini adalah kejadian alam. Coba. Kita periksa sebab-sebab kejadian alam kenapa ini gunung sekarang jadi batuk aja. Atuh suntik kusia maka panasilin. Bere influenza kali obat kadinya. Tah, ieu urang mah tembung terbawa urang ku Yahudi. Terbawa urang ku Nasrani, terbawa urang ku komunis. Ya Allah ya Rabbi, henteu maha kawasa Allah Gusti, meureun aya sesuatu anu Allah murka. Ketika aya tsunami, urang mah langsung maha kawasa Allah. Allah nyeun tsunami. Tapi batur mah lain, ini kejadian alam. Ini dari retaknya bumi di bawah. Jadi dari laut sekian puluh kilo di sana ada kejadian. Di sana ada kejadian keretakan tanah. Maka retak tersebut di dalam laut itu di atas di dalam laut di tengah-tengah laut retak terus sampai ke darat. Maka air terus mengikuti keretakan itu terjadilah tsunami. Aya tanah ngeretakeun nang saha goblok. Siapa tolol atuh. Bengker ku sia atuh coba. Ayo. Atuh tinggal di babari bae. Ya ada ngomong ngaco bae ge jangan teu ngarapihan atuh nang Allah beres. Sugan ku saja ku sebab nyana ngocoprak bae teh jadi deui tsunami jadi. Nyana ngocoprak bae tah nyaritakeun tentang kejadian Aceh tsunami ieulah anulah. Wah, sembuar macam buah pohara jasa. Jol tsunami deui di Pangandaran. Namun jangan ngocoprak mah hajut aya tsunami deui mah bere obat atuh kusia daun salam hijikeun tah. Ramuan inum kusia tah. Ya henteu jangan ngocoprak bae jadi deui bae. Gunung diocoprakan bae jalan bitu deui. Atuh mani dianggeuskeun kakawasaan Allah beres. Selesai geus. Yang ngadoha bae urang ka Allah. Teu daekeun nyebut nang Allah teu berat. Kunaon eta? Matana tidak kenelu karena kakawasaan Allah subhanahu jeurekeun urang Kangjeng Nabi naik ka Jabal Nur. Begitu naik Kangjeng Nabi ningali langit, betapa maha kawasa Allah nyeun langit sakitu rapihna. Aya 7 lapis disusun ku Gusti Allah maha kawasa Allah. Neuleuh ka handap, neuleuh bumi, maha kawasa Allah. Nyeun bumi 7 lapis. Bagus amat, tartiban-tartibadana, lempengan-lempenganana, maha kawasa Allah. Nyeun gunung, maha kawasa Allah. Nyeun laut, maha kawasa Allah. Kangjeng Nabi ningali makhluk dikembalikan ke Allah sehingga sieun ka Allah. Di jero hate eueuh nanaon sieun teh ngan hiji bae ka Allah. Bunga teh ketika amprok jeung Allah eueuh nanaon di jero hate ngan Allah doang. Sebab ieu mah ciptaanna makhluk nu engke ge bakal rusak. Tadina eueuh jadi aya ge bakal eueuh deui. Lah cak Anjing Nabi ari tadina eueuh haju aya haju eueuh deui mah moal dipikiran teu aya di jero hate. Bulu aya eueuh deui moal aya di hate. Laut aya eueuh deui moal aya di hate. Bumi tadina aya haju eueuh deui moal aya di hate. Langit haju aya engke eueuh deui moal aya di hate. Jelema haju aya haju eueuh deui moal aya di hate. Nu hiji doang nu langgeng mah kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Hiji nu aya di jero hate Allah. Cak Allah layak hamba aing model kos kieu mah diturunan titusan aing nu ngaran Jibril datangan tuh Muhammad nu aya di gunung tuh keur tapakur ka aing eueuh nanaonan di jero hate nangan aing doang.
Jibril datang mana ka ditu hayak didatangan malaikat Jibril lantaran di jero hate geus eueuh naon hiji bae Allah. Ketika orang sarua nuturkeun Kanjeng Nabi sok gerage lah ulah aya naon di jero hate teh ulah aya apan saan ulah aya naon deuk kijang bae budak kagedean teh mah goblok tolong kijang geus teu aya lantaran ieu mah kijang tahun 2008 geus kolot teuing anu aya ku ari mobil Pajero nu anyar atuh ngaluhuran tah mah beuki bau we jeung Allah. Gusti pamajikan abdi geus kolot kadeuleuna Gusti diragapna geus ralanya sakumaha balon eueuh anginan Gusti ganti deui eta tolong eta mah goblok teh mah lain ngadeukeutan ka Allah ngajauhan bon ya ieu mah tapakur teh tolol kabeh ya Allah ya Rabbi ulah aya nanaon di jero hate turutan Kangjeng Nabi langit tadi eueuh aju aya aju eueuh de ulah aya bumi kitu kene mobil kitu kene rugi amat atuh urang di jero hate teh guari aya imah nu imahna ngabangun urang haju rusak engke eueuh bakal ditinggalkeun kunaon haju aya nyangkeun di jero hate rugi atuh mobil nu tadina eueuh haju aya guari dibeli ku urang nyangkeun bae di dieu engke ge bakal dijual deui atawa rusak atawa urang mah ditinggalkeun kumaha engke di jero hate sih rugi amat sih. Dah, komo awewe mah nyangket di jero hate, masya Allah rugi. Nu mantak lamun ulah yang nyangket di jero hate kawina jeung nu hideung. Bebas engkeuna. Bebas. Sia kakalayangan bae emang kumaha kitu emang teu boga pamajikan, boga. Kok sia kakalangan bae emang pamajikan sieun teu khawatir kitu ku batur, moal aya nu daekeun. Emang gua nangis aing ge teu pati ku batur. Anggunan pendek edinyana hideung edinyana jobed edinyana aja si anakan udah diomong ya anakan mah tuh anakan terus kan aing bebas ninggalkeun anak tolol teh budak aduh urang wayang atuh ya ninggalkeun teresep nafsu kere bae ninggalkeun aku nafsu ngahijina aku nafsu mal beres ketika orang bisa tahanus ka Gusti Allah sakumaha Kangjeng Nabi ulah aya dunia anjahina dunia masa sih nu hina ditenden di kolbu nu mantak urang dakwah teh ngejar-ngejar dunia Masya Allah ayat bisa kitu mulia dan mujizat melalui malaikat Jibril ka Kangjeng Nabi kurang dibacakeun hanya untuk sekedar sesuap nasi tolol amat goblok amat kuari setan aya nu goblok di mana tuh di tuh lain-lain ieu ieu mah bangsana lamun geus kitu hayu coba ge hina amat masa si ayat anu sakitu mulyana ku urang diojol ku dunia nu hina eueuhkeun geura di jero hate hiji be Allah cak Allah Khadir sia teh kapan Nabi aing anu diutus ku aing encan maot sia mah ku aing teh ditangadatangan jelema-jelema anu deuheus ka aing tuh nu keraya di jero imah sorangan di kamar nyana ku ari keur tabdar datang sia hidir datang nyan datang adi jero bae assalamualaikum salam saya kaget panto ditutup jendela ditutup tapi aya bulan umpat tah bedana ari wali Allah mah lantaran ka Allah teu lumpat malah wau oh Khidir sasalamat tapi ketika urang lain ka Allah teh ngalamun aing dagang karung kieu bae kumaha jol we ha pendi oh keluar jangan ayo naon pak juri lantaran nyanana keur ngalamun ya Allah Masya Allah Kanjeng Nabi Khidir mah iraha bae datangna mangga bae kumaha Kanjeng Nabi Khidir bae Habib Lutfi zarah tek beres zarah langsung nangtung terus diboro ku jelema-jelema beres aya nu sasalaman sanggeus aya nu sasalaman nanya
Kenal gak sama itu tadi? Yang mana yang tadi Sulaiman? Iya nggak kenal. Sekarang kemana? Oh enggak, itu Hidir. Jadi dia nggak mau Hidir sasalaman ya bah banget. Balik deh dia sakit ngan sasalaman doang. Mentak sih ada besi Haji Pendi ti peuting. Maksudnya ke sorangan Haji aya nu datang. Ha, ini Hidir nih. Tekadkeun Haji Pendi eta Hidir tah. Pajar babaturanana berarti mantap nyana geus diangkat panglima. Aduh Gusti Allah bagus. Boga mata teu dideulekeun kana dalil-dalil kakawasan Allah. Ih, kafir bae nya nama. Walahum ma'anun yasma'una biha boga celi tapi teu pernah didengekeun ka ayat-ayat Al-Qur'anul Karim, teu pernah didengekeun kana pituah-pituah, teu pernah didengekeun kana ceramah-ceramah agama sima tadabburin wa ti'azin. Kalawan ngadenge tadabur jeung itiaz aing ngadengekeun babarengan ma ambalayah ku ari ge harita nu ngadengekeun. Harita nu teh Kristen anu diutus ku Amerika nyana anu dicalonkeun bakal dipersiapkan jadi presiden Indonesia. Betapa bahayana lamun geus jadi presiden kafir. Ku hari babarengan jeung kiai jeung ustad. Eta ku kiai ku wallahu alam ulah jadi heran ulah. Emang meureun endek dihijikeun jadi penghuni neraka jahanam. Nauzubillah min dzalik. Nyana nyieun perindo. Datangnya nak Serang disambut ku kiai, walaupun secara lisan mah ini makan untuk uangnya saja. Awas ya kasing hade hileud eta sing hade hileud. Awas. Datang ke Keresek disambut, datang ke Pandeglang disambut, datang ke Bogor disambut. Geus aya sabaraha yayasan ku ari anu geus menyatakan saya siap mendukung Perindo. Goblok teh coba. Jih. Aju ngayakeun pangajiannya ngadengekeun si Haritanu ngadengekeun nyana tapi teu iman cak di dieu ge nu mantak dijelakeun sima tadabburin wa ti'azin ngadengekeun teh ngadengekeun tadabbur jeung itian nyana memperhatikeun eta mah kan nyana mah lain memperhatikeun ngadengekeun teh eta mah sakadar ngadengekeun jang nyana hanya untuk dukungan-dukungan. Aneh di Indonesia teh aneh. Kita ulah milih awewe atut jadi. Ayo, berdalil kiai di Pandeglang jeung di Serang termasuk. Ya. Woi, teu beunang ge cenah jadi imam salat ai imam negara matu teu naon. Masyaallah karim, masyaallah karim. Baik-baik. Imam ngan sakadar nyaritakeun doang yang geus terjadi. Jadi deh ikan bupati cewek, jadi deh di dia bupati cewek wali kota. Nah, iya maka dia namanya selain awewe di kafir. Jakarta lamun jadi kafir, coba deh kumaha Ahok. Masa orang dipimpin ku kafir? Cina kafir gaya mah adil, ulah nyaritakeun kafir adil. Boro-boro adil jang urang, jang diri nage geus teu adil jeung teu jujur lantaran teu percaya ka Allah. Jelema nu percaya ka Allah etalah jelema nu pang bolon-bolon. Artina pang pasek-pasekna. Pang teu adil-adilna. Ulah ngajakeun adil. Kunaon atuh? Sok sambarangan bae. Ieu mah keur carita adil mah sesuai jeung tempatna. Allah teh nyieun langit bumi. Urang percaya eta pangeran adil. Ketika Allah nyeun urang teu percaya bahwa pangeran teh Allah teu adil. Kunaon aju diadil-adil, dijujur-jujur. Bakal dihijikeun teu gerakan ditu. Urang mah ulah kajenting urusan jeung elehna mah teu sabodo nu penting mah urang mah hiji mun awewe ulah milih. Mereka dua mun kafir ulah milih sakedeung di dunia. Mun dibere. Tuh, tolol jangan. Moal kebel hirup di dunia kunaon diacak-acak ieu akidah urang.
kunaon diacak-acak. Masya Allah karim. Urang kuari dibere ku kafir lantaran nyana dek jaek jadi gubernur, mungkin kuari mah mewah, boga motor, boga mobil, boga imah, bahkan dibere jabatan. Sabaraha kebal sia menikmati barang hina di dinya, tapi aeta akidah sia dijual kadinya di akhirat bakalna sia disate di ditu sakebal-kebal. Sabaraha kebal sia menikmati mobil, sabaraha kebal sia menikmati imah mewah, sabaraha kebal sia dijamin sia alam dunia sia 10, 20, 30 tahun memewahan sia. Di akhirat celaka sia, dikulum sia. Ji eta teh kurang memperhatikan tak kiai-kiai anu neangan kemewahan dunia. Lamun hayang nyaho cak Gusti Allah Muhammad bejakeun ka umat anjeun. Ulah ngejar kemewahan dunia lantaran kemewahan dunia mah eta teh dibandingkeun jeung akhirat. Hayang nyaho maneh Muhammad bejakeun ka umat anjeun kemewahan dunia persis ongkos sakumaha tetesan manuk anu ka laut kemudian ka bawah cai netes. Kemewahan dunia bagi jelema sakitu tadi bandingkeun jeung kemewahan akhirat sakicep. Maka jeung dijual akidah. Na'udzubillah min zalik wa min zalik. Mata kurang ge datang ke tayangan, datang cewek-cewek mabur saya ka ditu aing tayang gas aing mah bener tadi itu bener pokona lalaki bae heula hiji titik aing mah heulanan. Ai eueuh ieu pamimpin atuh ieu kan acak-acakan. Ai aya neangan anu jujur eueuh ieu bae lalaki. Rada deureus aing mah lalaki. Geus, eta ge mun merek aing mun teu manteu. Sila sok jore tungtungna. Ya Allah ulah. Hiji be sebab urang bakal berhadapan jeung Allah. Kunaon kafir dipilih? Nah, iya urang cilaka jasa. Saeutik kemewahan dunia, orang naik mobil Lexus baby band atau orang naik Ferrari, oh indah jasa menang di mana sia. Hayu orang dahar restoran ganti restoran ganti restoran ganti restoran nang di mana eta sia. Hayo ieu imah sia gunta ganti nang di mana sia. Eta menikmati salin ganti awewe menikmati. Nah saeutik hanya setetes ku kabehan. Sabaraha tahun saya menikmati dunia, di akhirat bakal kumaha. Masya Allah karim. Iyalah jelema nu boga ceuli tapi layas mauna teu ngadengekeun kana ayat-ayat jeung pitutur-pitutur. Ngadengena lain ngadenge sambarangan ngadenge. Ai ngadenge mah nyana ge ngadenge makan nyana nu nyieun acara. Buat kiai acara sebesar-besarnya, nih saya kasih modal. Terserah mau maulidan mau rajaban nih modalnya, terserah mau hawalan apa mau pertemuan nih modalnya. Nyanana ge hadir ceramah kiai, tapi kan lain si mata dapur tambah jangan nyana nyieun demi untuk nyana teu mikir tak otakna kiai. Masya Allah karim, dijual agama Quran karena dunia nu hina anu sakedeung di akhirat bakal dikumahakeun. Ji kurang mah muludan kabehan imajana ditanggung ku salah saurang, ditanggung ku salah saurang eta teu bagus eta kos kitu. Muludan urang kabehan ngagungkeun ka Kangjeng Nabi dek datang ka mana ieu mah urang muludan aya nu nanggung jawab cenah saurang lah salah eta kos kitu. Kabehan ya kula mah boga teh 1 juta, ya kula mah boga 500, ya kula mah boga cucur doang, ya kula mah boga aqua doang, aju datang deui kula mah boga sugut doang ge tah. Ya masalah ya. Eta nu loba naman eta nu terakhir tah. Termasuk eta ge sarua tah. Heh, mulu dan truk rame reganya nama. Raja Bantilok. Ngomong lagi mah mere kabehan ceuk anu ngadahar. Sakos kitu nama. Bangkrut dunia. Okos nu bener tapi salah lu mandag, aya anu bener tapi salah sing ada sanajan ibadah ge aya nu bener tapi salah, sanajan tutulung ge aya nu bener tapi salah, nu mandag sing ada kos bener tapi salah aya. Mana? Aya jelema boga tanaga aing ieu deuk tutulung ka batur sakjana teh boga tanaga, boga wawasan saha anu perlu ditulungan gua aing deuk ditulungan. Turun di mana ke jalan set
aya ini culak-cileuk kieu we geus. Wah, iya perlu bantuan berarti ya. Cak nyana langsung ini dicekel. Ini, ayo. Diseberangkan ku nyana. Stop mobil di stop. Hebat biasa. Nah, beres datang. Geus di. Alhamdulillah cak nyana. Ha, nih. Kula nang hese capek tadi nyebrang ka ditu. Cak nyana teh ya. Kunaon dikadiekeun deui. Eta tutulung teh nyaho lebah kos itu bolon eta. Tinggal nini bae tadi ngageter-geter cenah kula. Aduh. Kayunya nana indit teh goblok teh coba. Eta kan nyusahkeun cak nini aing kudu nyebrang deui bae. Eta lulungan teh nyaho lebah eta kos itu eta. Lulungan teh nyaho lebah teh kos itu. Loba urang itu tulung teh nyaho lebah eta. Teu ngepas. Masya Allah boga hati tapi teh dipahamkan karena bener boga mata teh didelekeun karena kekawasaan Allah boga ceuli teh didenyekeun karena ayat-ayat Allah nah ulaika kal an'am jelema nu kos kitu mah atuh naon bedana jeung sapi naon bedana teh jeung kebo bule. Geus eta kafir-kafir anu boga pabrik, boga kapal udara, weuh, daharna ge isuk-isuk di Paris, sore-sore di Inggris. Weuh, pahara jasa, tapi nyana teu iman ka Allah, teu iman ka Kangjeng Rasulullah, teu iman ka kitab Al-Qur'anul Karim, eta teh rendengkeun jeung kebo bule, adik kakak. Adik kakak eta jeung kebo bule. Kebo bule, kebo plen. Kebo plen, embe. Rendengkeun jeung embe adik kakaknya eta. Kakana embe nyana adina. Kakana tetep embe, berarti muliaan embe. Kakana embe nyana adina. Eueuh cenah embe jeung soang. Ya Allah. Urang mah mulia, urang mah iman ka Allah. Urang mah iman pas ka pangeran Allah. Di mana Allah? Ulah ngomong sia. Aing teh nyaho di mana mah. Ngan bukan mah Allah bae, eta geus hebat teh kitu. Naon dalilna coba cenah aya Allah? Aya hulu siang bobong. Bacok siap wae. Hebat eta jelema, ngomong siap wae calana awas ya. Allah sia. Agak lumpat. Udah aja lumpat, po aing nanya pangeran, ning nana dalil lah hulu aing bage dalil. Hebat. Ngomong deui sia jeung aing. Aing can nyaho ka Allah. Jawara diajak ngomong mah beres atuh. Diajak ngaji tauhid aing mah sakigis alhamdulillah. Antara aing mah ngajina ge mingguan. Aju aing mah ngaji jeung tukang sate. Sia nanyakeun Allah di mana? Hayang nyaho sia ku aing. Olol meureunna. Hayakeun ka ditu kaki uci. Ucina ge teh nyahoeun. Beres. Tah eta bener eta jelema teh kos kitu. Enggeus asa-asa. Nah, hari ieu gagah aya di nyana sugih aya di nyana pinter aya di nyana nyaritakeun politik pangbisana perekonomian pangjalana budaya nyana nyahoeun hartana lain miliar tapi triliunan nu di luar negeri ambalaya tapi nyana ditutup mata hatena teu percaya ka Allah hatena teu dideulekeun henteu dibukakeun kana bener ceulina teu didengekeun kana bener kana ayat-ayat Allah matana kitu keneh ulaika kal an'am eta teh adik kakak jeung kebo bule beres geus mun aya si Teguan mana kakak lu tanya ke orang tanya hak mana kakak lu emang di mana kakak saya nggak punya kakak punya kapan lu tahu kan dalam Al-Quran ada kakak Ahok ada siapa kebo bule katanya ulaika kal an'am lainnya nabe kabehan kafir maksudnya ye dibahasakeun ku Gusti Allah ulaika kal an'am kafir-kafir teh percis kos kebo kos sapi kos raja kaya kos hewan ternak jika pada naon ieu fi adamil fiki wal basar wal istima tidak teu paham teu leuleuh jeung teu ngadenge balhum Allah balik kafir leuh sasar tibatan kebo sapi nah emang kebo mah diciptakeun teh nya nama on teu boga akal
nya nama diciptakeun ku Gusti Allah tatlubu manafi wa tahrubu min madariha. Kebo mah di mana-mana aya dahareun nya mah atuh ngarasa ieu aya mangpaatna di dahar. Ketika manehanana dak leumpang aya cai mundur. Nyawa cenah kana mangpaat di madarat. Ketika aya seuneu nya lompat. Kebo, sapi. Hujan, lompat cenah aya hujan bae. Aya banjir, lompat cenah aya banjir bae. Seuneu lompat cenah. Ai jelema kunaon atuh ieu teh deureun neraka teu daek lompat balhum adon. Eta kafir teh neraka tapi teu lompat. Tarolah meureun kafir mah geus biang neraka ieu ki haji. Kemudian ngeridit bae eta teh seuneu teu lompat goblok teh coba. Tolol teh coba ieu. Pugu ieu teh maling korupsi teh tapi teu lompat eta ke neraka balhum adon. Lamun aya pemerintah kemudian korupsi, lurah korupsi, camat korupsi, bupati korupsi, rendengkeun jeung keboplan. Nah, sia balhum adol. Sia teh leuwih bahaya. Kebo mah, kebo maling daunna doang. Jelema mah dicabut kabeh maling. Kebo mah maling dander ngan daunna doang. Kerebak. Datang bupati, dicabut kabeh. Dicabut kabeh. Di meteran kuliahna kabeh sat kabeh jeung sapara kanca-kancana kabeh parangsana tuh datang gubernur leuwih jahat deui datang menteri leuwih jahat deui nu jahat nun teh manteu datang calo jahat tah lamun aya calo teu bener rendengkeun jeung keboploen malah mah kena naik jeung keboploen kana balumpat sia ngaguling rindes sabak geus bandingan ge beakeun kabeh geus lah ku jadal teh geus bawa ancul-anculan ke kebo aja liak kabeh dadana brek beres geus kawe innalillahi wa inna ilaihi rajiun kunaon cenah diliak kebo saha calo emang atuh sedeng sabira diliak ku adina atuh masalah balhum adall jelema teu pernah aya kadenge maling taneuh, teu pernah aya kebo di kadenge kurang maling kayu. Tapi di Kalimantan kayu sabaraha hektar bea kabeh balhum adon. Tapi deuleu ku maneh di Sulawesi eta dijual. Pulau balhum adon. Eta deuleu ku maneh tuh ku warisan ka dieu bea kabeh nang hasil saha eta balhum adon. Jelema nu ngajual can dibayar-bayar ku calo kabelah ditu balhum adon. Eta kebo mah paling ge daunna doa, ge geus dihus-hus. Kakara ge karu. Hus. Anu ngahus-hus goblok kebo maling tolol. Oh, ieu dangdut beak coba cabut. Si tolol teh coba. Di bawah ku ya ada jauh loba ieu, urut kebo ieu bawa ka imahna. Saya menang dangder, daunan kok kebo tolol tak kebo. Ayo dibawa bae geus ku urang ka dieu. Belum habak tololan kebo ta tololan jana. Ka kebo ka tolol jana. Kebo ge yang serikan. Kebo. Sia wewean. Goblok sia wewean. Cepen sing ngalewe ka aing. Kan teu ngomong bae ngan bahasanya na tolol sia goblok sia aing mah daunna ge ku sia dihus-hus sia goblok eta emang goblok atuh sana jadi masjid ge goblok mah goblok bae di masjid dulur sadaya yuk urang bebarengan ye kenceleng ye urang gitu non jangan bangun masjid set beres DKM boga kunci horeng set dicokot kunyana cokot teta kebo mah tilok maling kenceng kebo liwat nele wah sia wewean gandeng ngartieun kebo ngartieun dihusus hus aing maling teu naon teh dihus sia tak kenceleng dibawa ke mana? DKM maling kenceleng duit masjid tolol tuh coba ngomongna mengedan dulur sadaya yuk iraha deui cenah urang yuk mumpung hirup
ayo orang naon gitu nggak ada sodako engke manggis payah teu bisa beres darah tangga dia plak jelema buka tolol teh eta balhum adol eta randengkeun jeung eneng tuh ya Allah ya Rabb ulaika humul ghafilun jelema nu pinter tapi pinter kabali nyaretedaekeun hatana didelekeun kana bener boga mata teu didelekeun kana kakaosan Allah ceuli teu didelekeun kana piruk-piruk anu bener eta teh digambarkeun ku Gusti Allah okos raja kaya hewan ternak balhum adol bahkan leuwih sartibatan hewan leuwih jahat eta teh ulaika humul ghafilun eta lah jelema-jelema nu poho ka Allah poho kana kanikmatan akhirat majar teh kesenangan hanya di dunia kos komunis kesenangan hanya di dunia kos kapitalis urang mah lain gitu Allah boga kesenangan di akhiratkeun bae di dunia mah nyawa korbankeun jang sabilillah harta korbankeun jang sabilillah sakedeung di alam dunia urang boga kesenangan di akhirat mudah-mudahan urang kabehan dibere benta mata hati urang dibere benta mata urang dibere benta ceuli urang sehingga urang nyaho kana benar ngadenge kana ayat suci Al-Qur'anul Karim neuleuh kana kakawasaan Gusti Allah sehingga urang salamet di dunya wal akhirah wallahu a'lam bissawab.